Pak Aki ini tempat melepas lelah Pak Aki teh ya di Pangker. Kasurna wios ninggal Pak Aki. Wios ninggal. Jantan ieu teh bilih ku reungit nya Pak Aki nya. Allahu Akbar ya Allah ya Rabbi. Bilih reungit kita seureungit. Seureungit tantos. Ya Allah pemirsa barusan saya terprosok digebros. Kaki kita kayak itu oke kan dia. Mohon hari Pak Aki emang kerja mah atau serabutan? Kerja saya Aki mah itu beri lewat ngarit weh. Ngarit, beternak. Upami sawah ieu mah kagungan nu saderek. Kagungan saderek sadana ieu teh katu. Digarap ku Pak Aki. Tah bujang-bujang Betos teu kiatnya Pak Aki ya Allah ya Robbi tuh pemirsa. Ala kadar kiat ngarit marab merisak itu we atos. Mohon. Atau dahareun mah dicukupi. Pak Aki punten ya Pak Aki bade dumeuheus tumaros. Pak Aki teh sadidina nereres di dieu. Di dia. Panguihan teh. Ika dia. Iya, tapi tanah sareng bangeunna mah ieu milik Pak Aki. Ari ieu teh anu pun anak saderek tanahna. Ngan ieu mah saungna anu Aki eta mah nu pun anak deh. Semet eta ka itu. Oh, janten sabelah nu pun Aki, anu sabelah ka ditu nu anu saderek. Putra saderek. Jadi Pak Aki tinggal di sini tuh katakanlah berarti numpang di tanah saudara ya Pak Akinya. Upami saiwalti ieu kagungan deui teh Pak Aki. Aku teu gaduh. Teu aya tuh jadi pemirsa. Teu aya pisan teu gaduh. Pemirsa seperti itu ternyata Pak Aki. Tos sabaraha usum tinggal di dia Pak? Namanya ge sausum setengah bener. Udah pada bocor gini juga. Kapungkur iya Pak Aki wih ti Cicariu teh langsung ngabangun di dia bainannya. Henteu. Jadi teh atas kumpul anak nu gaduh ieu dialihkeun ka dieu teh. Ieu teh nu Aki teh. Nu Aki teh ai sakawit nama ditu caket Aki Abah. Mohon. Itu teh dicanakan ditu. Eta sawah ieu na ke bumi na ge diical, ieu mah teh diical. Mohon laras. Sapotong Abah ieu di dieu nya. Dicanak ka dieu dialihkeun. Mohon. Nah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi kita nyambung lagi dari video yang tadi. Kebetulan barusan saya udah ngobrol sama kakek Raska. Kakek Raska yang sekarang beliau sudah usia 83 tahun. Tapi kebetulan beliau itu menikah 4 kali itu tidak dikarunia keturunan. Dan sekarang karena usianya sudah lanjut, si kakek itu tinggal sendiri di sini. Katakanlah ya gubuk yang kurang layak seperti ini ya. Jadi kita juga akan konfirmasi ke pihak RT RW dan ke pihak kepala desa nanti ya, kita ngobrol-ngobrol. Jadi kenapa si kakek bisa tinggal di rumah yang mohon maaf tidak layak seperti ini. Tuh. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Katanya udah. Assalamualaikum Pak Aki. Damang, sareng Pak Aki. Pak Aki Raska. Jantan ngobrol di Pak Aki. Abi wios ngiring ka lebat. Assalamualaikum. Aduh, ya Allah. Oh, nya jantan cungetang Pak Aki ya nya. Nenet. Tak kedap ya kita ngobrol dulu. Pak Aki punten ya Pak Aki bade dumeuheus tumaros. Pak Aki teh sadidina nereres di dieu. Di dia. Panguihan teh. Ika dia. Iya, tapi tanah sareng bangeunna mah ieu milik Pak Aki. Ari ieu teh anu pun anak saderek tanahna. Ngan ieu mah saungna anu Aki eta mah nu pun anak deh. Semet eta ka itu. Oh, janten sabelah nu pun Aki, anu sabelah ka ditu nu anu saderek. Putra saderek. Jadi karena beliau jadi nu ngasuh Aki teh jadi nu gaduh saung ieu. Jadi diasuh Aki teh. Mohon tuh. Keduaan. Pemirsa jadi seperti itu bahwa Pak Aki itu tinggal di sini itu di tanah
saudaranya, pun anak itu kalau itu keponakan mungkin ya Pak ya, ponakan. Gitu. Jadi Pak Aki tinggal di sini tuh katakanlah berarti numpang di tanah saudara ya Pak Akinya. Upami saiwalti iya kagungan deh itu Pak Aki. Aku tegaduh. Teu aya tuh jadi pemirsa. Teu aya pisan tegaduh. Pemirsa seperti itu ternyata Pak Aki. Tos sabaraha usum tinggal di dia Pak? Namanya ge sausum setengah bener. Dapang uihan teh teu aya teh janten ka dieu. Akan ngalih ka Citarius 8 tahun di situ. Jadi uih itu teh pupus. Jadi di dia Aki itu sampai setahun setengah. Setahun 4 kali nikah teh parupus. Parupus dua. Anu 2 pupus, anu 2 pirak. Mandi pirak. Tapi Pak Aki alhamdulillah di usianya 83 tahun Pak Aki masih sehat. Alhamdulillah. Alhamdulillah sehatnya. Janten Pak Aki punten, Pak Aki oge bobo wengi teh di dia teh nyalira we nya. Iya nyalira we. Tidak ada sanak saudara yang suka nemenin tidur di dia. Enggak. Nggak ada ya Pak Aki ya. Jadi sendiri Pak Aki karena memang kalau dibilang hidup sebatang kara sih nggak seperti itu karena masih ada saudara, cuman untuk sehari-hari Aki nyalira sendiri. Jadi mohon maaf pemirsa, jadi saya juga ngomongnya campur aduk antara bahasa Indonesia sama bahasa Sunda. Katanan Aki mah bahasa nasional teh kok wah bujeng-bujeng sekolah atau baheula. Tuh laras Pak Aki punten upami Pak Aki sadi dinten ieu teh padamelan kanggo tuang leueut. Kumaha? Diurus ya kudu gaduh ieu dahareun teh. Oh, janten diurus ku saderek iya. Ya Allah. Putra saderek alhamdulillah tuh berarti ada kepedulian yang luar biasa. Rupi resiko dahareun leueut teh diurus ku ieu. Upami keponakan Pak Aki teh di mana Bumina ayeuna? Anu gaduh ieu teh di mana saderek? Itu di Aki Abbas. Aki Abbas. Ya, Oh, Abbas. mohon ditongo. Lumayan tebih oge nya ti dieu mah, lumayan tebih. Janten teu tiasa unggal linten sumbing ka dieu teh. Biasa. Karena si masihan dahareun masihan biasa di waktos. Nya. Setengah sasiheun sakitueun. Alhamdulillah nyaah nama dugi ka nyaah na saderek mah nya. Setengah sasi sakitueun. Mohon Pak Aki punten abi bade ninggal ka pawon wios. Ieu mangga. Upami aya gas Pak Aki. Lan Aya gas. gas. Nya gampor gas. Wah, teu gaduh. Teu gaduh mangga atuh Pak Aki. Dijajab ku Pak Aki mangga. Tuh, jadi pemirsa Pak Aki itu ternyata dirawat sama ponakannya dan yang sayang keluarganya itu banyak yang sayang sama beliau. Jadi untuk sehari-hari Pak Aki emang kerja mah atau serabutan? Kerja saya Aki mah itu beri ngarit we. Ngarit, beternak. Nya ternak. Upami sawah ieu mah kagungan nu saderek Kalau saderek sadana ieu teh katu. digarap ku Pak Aki. Tah bujeng-bujeng Atas tuh kiatnya Pak Aki, ya Allah ya Robi tuh pemirsa. Ala kadar kiat ngarit, marah meri sakitu we atos. Mohon. Atau dahareun mah dicukupi. Janten Pak Aki ya katuangan di dia tuang, di ditu masak pangintennya. Pak Aki punten abi kumawantun, hayang ninggal pawona ya Allah. Tuh, jadi pemandangannya dari sini enak sih enak, cuman kalau dilihat dari rumahnya udah tidak layak ya. Jadi mohon bantuannya juga pada netizen, pada para penonton nih seperti ini, bahwa kondisi Aki jenengan deh Raska ya Allah, apa Aki abi tos pikun ya teh tadi kene Pak Aki naroskeun wae. Tuh, ini adalah bekas saung yang milik saudaranya. Yang di depan itu adalah rumah baru yang dibikin beberapa tahun yang lalu oleh Pak Aki bersama keluarganya. Pak Aki mangga kaditu deui. Pak kapayun teh Pak Aki. Gitu, ternyata Pak Aki itu upami wangi pasti keselnya Pak Aki nyalira mah. Teu da gaduh ieu pan. Oh, gaduh radio teh ya, si Bangbrang, Bang Intennya tuh. Si Bangbrang nih, si Bangbrang. Radio Ranca nya. Amuy, sana. Radio Ranca. Nah, kalau ini adalah ponakan saya, jadi bukan tinggal di sini si Dede, tapi tinggal bersama orang tuanya di kampung di atas ya. Pak Raska itu emang tinggal sendiri di sini Pak Raska upami ieu seandaina ya manya. Aya wargi urang ti tebih bade
silih pasihan begitu badai aya nitip oleh-oleh teu sawios. Nampi nuhun setekan. Jadi seperti itu pemirsa, mudah-mudahan Nuhun setekan. dibukakan pintu hati para netizen itu bahwa ada saudara-saudara kita yang hidup seperti mohon maaf seperti Bapak Raska, hidup sendiri, tidak punya tanah, rumah juga seperti ini ya Pak. Nggak punya bini. Eta nu kesal mainan nyalira teh ke sanes keeng tapi sepinya Pak, hampa. Hampa. Tapi Jumatan Pak Aki masih kiat. Jumatan. Apa? Jumatan masih kiat. Masih. Alhamdulillah. Waktu itu. Pak Aki ini tempat melepas lelah Pak Aki teh ya di Pangker. Kasurna wios ningal Pak Aki. Wios ningal. Jantan ieu teh bilih ku reungit nya Pak Aki nya. Allahu Akbar ya Allah ya Rabbi. Bilih reungit kita seureungit. Seureungit tantos. Ya Allah pemirsa barusan saya terprosok digebros. Kaki kita kayak itu oke kan dia. Mohon. Tuh Pak Aki jadi semacam ya Allah ya semacam inilah bahwa kehidupan gitu tidak ada yang tahu dan Aki sudah 4 kali menikah. Semuanya tidak dikasih keturunan pakinya. Punten ya Paki tumaros kumawan tuh Nabi punten pisan. Saya gitu saya. Ya Allah ya Rabbi jadi semacam ini Pak Aki. Nah ini barusan kan saya mau lihat tempat tidurnya nih. Tuh ke atas atap-atapnya udah pada bocor gini juga. Kapungkur ya Pak Aki wih ti Cicariu teh langsung ngabangun di dia bainannya. Ente. Jadi teh atas kumpul anak nu gaduh ieu dialihkeun ka dieu teh. Ieu teh nu Aki teh. Nu Aki teh ai sakawit nama ditu caket Aki Abbas. Mohon. Itu teh dicanakan ditu buat sawah. Ieu na ke bumi na ge diical, ieu mah teh diical. Mohon laras. Sapotong Abah ieu di dieu nya. Dicana kok ka dieu dialihkeun. Mohon. Wih gitu nyampak tos di dieu kan. Cantun nyalikan. Berarti Pak Aki keluarga anu ieu anu gaduh tanah ieu mah beelana luar biasanya. Lumayan eta. Haatna luar biasa kanyaah anu janten raka bangineun nya. Putra pun lanjut. Putra dari kakaknya itu luar biasa. Gitu. Ya Allah ya Rabbi, mudah-mudahan amal ibadahna ditampi ku nu maha kawasanya. Pak Aki pinten dipasihan kakiatan ngahadapi cobian ieu kesal-kesal kieu oge nyalira. Tuh namanya bade ningali ieu pan Pak Aki abdi teh kabujang teh gebros. Ya kan dia mah tak kapayun oge. Tuh. Pak Aki teh bobo di dieu nyalira ngangeku lamu. Teh gaduh deui tanda. Pak Aki orang di luar ngobrol yuk ah. Iya. Ayo Pak Aki mangayo. Abi insya Allah kadia di Pak Aki dengan berbagai segala sesuatunya pasti kadianya. Kalau dikasih rezeki pasti saya kesini lagi bawa oleh-oleh yang lebih gitu ya.